Para jamaah rahimakumullah, di antara ketetapan nu pasti Allah tetapkeun ke manusia, nu pasti wajib bakal datang ke manusia ka jelema, di antarana adalah kemautan. Seluruh manusia pasti bakal maut, kabehanana pasti bakal maut. Nu loba hutang, nu can kawin, tukang mancing, tukang main TikTok, modal, ibu-ibu, pae, bapak-bapak, nini, aki-aki, ceng, ngenahan nini, ngenahan aki-aki nu pae. Sangke sana ya. Maut. Pasti kabeh bakal maut. Dek urang cayur tah maut, dek urang cilongok maut, dek urang kendal maut, dek kolot maut, dek budak maut. Maka budak umur ngora belum tentu nyana panjang umur. Nu kolot geh can puguh pendek umur, betul. Nu kolot can puguh pendek umur, nu ngora can puguh panjang. Loba budak keneh maut. Leutik keneh maut. Nyeuleuk HP, lapar, kadaharan eueuh di dahar HP-na, kasetrum maut. Sing ade maut, geus kolot mah wajar maut. Ieu ge budak keneh maut. Wajar. Ja emang maut mah teu ngijir ka umur. Lamun geus waktuna mah pasti bakal paeh bae. Dek di mana bae tempatna, Allah tidak membutuhkan sebab untuk kematian kita. Dimanapun tempatna pasti bakal kapanggih jeung nu ngaranna maut. Lumpat ka kulon, maut nungguan di kulon. Numpat ka wetan, kematian nungguan di wetan. Ka kidul, horeng maut aya di kidul. Ka kaler, di kaler ge aya maut. Maka bukan kematian yang harus kita takutkan, tapi bekal apa yang bakal kita bawa menuju kepada kematian, betul. Geus boga naon urang pae, geus boga naon urang pae. Urang cayur mah urang cayur, menurut informasi urang cayur mah salat rajin, ngaji rajin, sedekah rajin, TikTok rajin, mancing rajin. Nu salatnya na nu TikTokan segala beuki. Orang cayur mah jah hebat, ustad ngabuadeg jasa pesantren di mana-mana, santri loba. Betul. Iya santri mah lulup, oh santri hebat. Bekal nang geus siap, mang santri mah geus siap paeh. Atawa siap nyiaran anu oh, menurut informasi di cayur 2 bulan ke tukang santri nyenggol. Santri nyenggol bet. Nu karak balajar ikro nyana ngajikeun Quran. Karak balajar ikro saking geus kekurangan jelema nu ngajikeun. Karak balajar ikro ceng sia ngajikeun heulah geus kajen teuing. Berangkat nu karak balajar ikro ngajikeun karak belajar ikro. A jabar a ba jabar Pak. Cak mayit ieu angel amat ieu. Nyenggol. Santri mah geus hebat mang. Jangan dikata santri, oh santri mah mun paeh surga. Amin ya Allah ya Rabbal. Maka andai kata orang cayur hayang nyeuleuh wajah-wajah surga, lihatlah betapa mereka santri wajahna bercahaya. Lamun aya lampu. Mun poek. Santri mah pisurgaeun, dididik pisurgaeun, lempangna pisurgaeun, kiceupna pisurgaeun, yang dia dengar jalan surga, yang dia ambe dididik jalan ka surga. Ku guruna santri mah pisurgaeun. Maka lamun aya urang dieu hayang ka surga, geus ulah hese-hese, titipkeun bae di pondok pesantren. Eta jalan pisurgaeun. Mana aya santri main TikTok, mana aya? Aya tahu beuh? Blon.
Santri nara dengdek kita berarti. Mana aya santri main TikTok po? Santri mah bari main TikTok ya Allah-Allahan. Rada edan meureun santri nanya. Maka ketika kita hayang asup ke surga, nyaran jalan ke surga, bakal pikeun menuju kepada kematian, maka jalan terhebat adalah nyaran ilmuna, ilmu kahirupan sangkan dibawa bagus ka jero paeh, ka jero alam kubur. Eueuh deui ilmu anu pikeun membahas tentang jalan-jalan menuju ridho Allah adalah di pondok pesantren. Kula mah bunga dicayur loba santri bunga jasa. Ya Allah bunga jasa. Henteu keung selama bendera kuning masih berkibar. Selama itu pula santri siap pasang badan. 1 kali 24 jam siap mang santri. Datengkeun ka kula puyeng deuk ngaji kabeh harees. Horeng sabeubeting ngajikeun nya. Maka para jemaah rahimakumullah, persiapkan bekal kita menuju kepada kematian dengan apapun yang Allah fasilitaskan kepada kita. Aya nu jadi pengusaha eta mah nasib. Usaha nyana jadi pengusaha. Bagus. Aya nu jadi pejabat silahkeun. Aya nu jadi santri hebat. Apapun yang Allah fasilitaskan kepada kita, jadikeun sabab pikeun kapanggih jeung ridho Allah Subhanahu. Suku urangna dibawa kana ridho Gusti Allah, lengan urangna dibawa kana ridho Gusti Allah, mata urang dipake kana jalan anu diridhoan ku Gusti Allah. Urang dibere panon, dibere suku, dibere leungeun, dibere awak, dibere hate, dibere pikiran ti Gusti Allah. Katambahnya urang mah pengusaha, duit boga, mobil aya. Ketika difasilitaskeun ku Gusti Allah, dibere mobil, hebat amat lamun mobilna dipakai sebab ibadah ka Gusti Allah. Mang santri aya naon mang haji? Deuk ka mana? Deuk ngaji. Ka mana ngajina? Ka Cilongok. Yeuh, abah boga losbak. Naik kana losbak. Masya Allah. Disupiran ku abahnya. Siap. Abah haji kok ka kanan sih? Urang ulin heula ke deung. Bu mantap. Ceng urang dahar di dieu ceng. Abah boga duit ieu, abah boga sangu, urang muka timbal, mang santri dibungahkeun, boga harta, mang santri dibiayaan. Deuk ka mana ceng? Deuk ka Cilongok ieu, motor hiji. Aya tahu ka situ. Santri lewat, leumpang, kecil leumpang. Ceng, geus ngarokok can ieu, abah boga rokok Samsu. Barang dibuka salam jerona. Diprank. Ya Allah ya Rabbi. Sedekah kamang santri bagaikan kita bersedekah kepada orang yang berjihad fisabilillah. Sedekah ka santri bagaikan kita bersedekah kepada orang yang jihad fisabilillah. Sedekah ka santri bagaikan orang sedekah ka jelema nu deuk jihad perang ngalawan musuh-musuh Gusti Allah. Sebab mang santri mah unggal poe di kobong perang mang santri. Nyeleu batur naik motor jeung bebenena. Motorna motor ninja. Kan kos kieu ninja mah hareup leutik tukang jangkung bener kan? Budak sakola aya merekan di dieuna SMK Yupentek. Mang santri coba tingali ku mamang mereka noong di lawang kobong atau di jendela kobong bari nangkuban ngadaweung ningali budak sakola keur ngagonceng cewek the power of white abu-abu. Oh. Aduh kolot mau ngarti asana eta. Make putih abu-abu naik motor mang santri cicing di kobong. Eta teh mang milaraan mang. Mang santri di kobong cicing bae, nyana naik motor mangkaning loba polisi ngedang di dieu. Disakalikeun naik motor digaset, langsung direm disakalikeun. Apa yang terjadi? Sunyoto. Aduh, mang santri di kobong. Subhanallah, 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 subhanallah.
Aduh, puyang Gusti, puyang, subhanallah, subhanallah. Ya Allah ya Rabbi. Perang mang santri. Ketika masa-masa indah umur 18 tahun, 17 tahun. Batur mah 17 tahun, 18 tahun bebenian mang santri makan henteu. Betul. Teu boga kabogoh mang santri mah. Lain teu laku maaf-maaf. Ulah suuzon kara. Pajar santri teu laku maaf-maaf nya. Lain jomblo mang santri mah tapi jodoh yang tertunda. Sampai kaira sampai ke kiamat. Jadi santri mah jodoh jomblona jomblo forever. Ketika batur aceng curhat eta. Ketika batur ningali kelelumpangan dalam alam anu senang-senang mang santri mah henteu dididik ku guruna, berang ngaji, peuting ngaji, sore ngaji teureun-eureun. Isuk-isuk sorogan, berang amil, peuting sorogan deui, beungeutna kos rekal. Geus kotak pohara jasa. Atuh kahayang mah akur bae mang. Kahayang mang santri atuh akur bae jeung batur jan normalnya nage. Jalin tiang listrikan. Mulai santri juga manusia. Jangan samakan dengan kebodan sapi. Akur bae manusia. Maka ketika orang sedekah ka mang santri, bagaikan sedekah kepada orang yang jihad fisabilillah. Apalagi di mang santri dititipkeun aturan-aturan Gusti Allah anu baheula dititipkeun ka Kangjeng Rasul, oleh baginda Rasul dititipkeun kepada para sahabat, ku sahabat dititipkeun kepada tabi'in, ku tabi'in atba tabi'in, nyampelah kepada para wali-wali Allah, ku wali-wali Allah ka para ulama, ku ulama datanglah ka guru-guru urang, ku guru urang nyampelah ka mang santri. Mang santri keur mawa cacaang ti Gusti Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Maka jangan pernah melihat tampilan, sanajan tampilan anak casing nah teu jelas, tapi lihat betapa lamun di black dada mang santri, betapa santri siap menjawab, menjaga, nuju kana jalan ridho Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka mamang kudu bunga lamun mamang boga anak santri, alhamdulillahirabbil. Kang cenah ulama teu boga anak lalaki tapi hayang dipondokeun, aju jakagol kuari mah parawan ge geus gede. Naon mata katuh mun anak parawan mamang kawinkeun ka mang santri, sedekah sodako. Sebab mang santri mah pakir cinta. Ceng aya naon mengaji geus kawin tancan, puguh mengaji kula puyang ieu. Timur ke barat, selatan ke utara. Teka panggih bae mengaji. Ieu mengaji boga anak parawan kara. Cewek lain atau cewek. Masa odong-odong. Hayang tante anak mengaji, siap mengaji. Tengah tanda hiji jomblo. Mereka antarangna jomblo. Siap mengaji, kula pan butuh ka cewek, kula umur geus kolot. Tong terong naon panakol tong terong ge teu ngeunaheun mengaji. Atuh kula ge hayang kawin. Ulinnya ka imah siap mengaji. Ira kedeung bae. Oke. Mang santri dikobong. Siap-siap deuk nganjang. Make celana skinny. Street. Make baju flanel. Rambutna di mohak. Dirancung. Kos sikat gigi keluhur. Ari kulit hideung buk beureum. Mang, orang Korea mah orang Korea buk beureum geja kulitna putih mang. Orang Korea mah tilok ngadahar anu dibeulem jeung nu digoreng. Maka kulitna bagus. Orang Korea mah moal beukieun ieu suta sate, bukar bakar, urang goreng moal beukieun, mata ka kulitna bagus. Pan mamang mah ulah-ulah keur sangu. Ulah-ulah keur sangu kadal ge beuki. Atuh urang cayur buk di beureuman. Ya Allah santri deui, leuheus lamun kasep. Leuheus lamun kasep. Ya Allah ya Rabbi.
awak pendek, kulit hidung, huntu ronghok, buk berem, okos Belanda kabom, itu jelas. Siap mengaji kula ulin, oke, engke ulinnya kedeng, berangkat mang santri, mapai jalan satapak, ngajuk-juk ka hiji lembur teu karasa capena sababaya anu di teang. Berangkat mang santri mapai sawah, dek nyaran kateun imam mang haji. Horeng mang hajina geus boga calon pilihan nu sejen. Eta anak parawana horeng geus dipanggihkeun jeung sosok orang Jakarta pagawe PDAM bagian kakeum. Mang santri begitu datang ka imah mang haji barang dijeuleu anak cewena horeng keur silih toel jeung cowok lain silih toel silih ciwit. Ya Allah ya Rabbi, mang santri hatina remuk redam mang. Urarag-ragan di sawah, retak-retak, langsung nyieun grup isukna ikatan cajad asmara. Aduh ya Allah ya Rabbi, mata kulan ini punya kamang satria mun boga-boga mun teu boga-boga. Bebeja bae ceng mun hayang kawin. Ulin ka imah siap, ulin mang santri ka imah ulin. Mana mang haji? Kedeung da gua. No ka dieu sia. Aya 3 tenang ceng, pilih ku sia nya. Barang dijeuleu hiji dengdek. Aduh, mang lamun mamang boga anak bidan nu geulis teh nu kulitna anu mulus anu sakira-kira laleur nemplok di dinya moleset bikeun ka mang santri ngarah salatna teteg. Husu mang santri salatna ngadoakeun lemburna teteg ngeunaheun sabab bikangna geulis. Mang santri dek husu kumaha bikangna ge kos monster. Allahu akbar. Moal husu. Ceng, abah boga anak gelis jasa keur acengnya pokokna mah abah mah teu hayang nanaon. Yang penting abah doakeun, pamajikan doakeun, lembur doakeun, geus titipkeun anak abah bae. Engke di akhirat abah hayang kapengeh di jeung aceng. Mantap ka arak eta. Ceng butuh naon deui aceng? Ieu awewena. Bere kumaha haji awewena. Aceng hayang imah, hayang. Aya imah nyokot bae tuh di TB. Nyokot doang, bayar masing-masing. Maka sedekah kepada mereka anu keur mondok di pondok pesantren bagaikan sedekah kepada yang jihad fisabilillah. Urang sedekah ka mang santri bagus. Lamun urang henteu bagean jadi jelema anu bisa kana ilmu ataupun urang bisa ngamalkeun kana ilmu ataupun orang bisa magahan karena ilmu, jadikan diri kita sebagai bagian anu orang mencintai ahli-ahli ilmu, termasuk santri adalah ahli ilmu. Cinta kamang santri, ulah hewa kamang santri. Maka hebat jasa andai kata santri geus aya rasa dina hatena, jacek mang santri kula mah deuk ka Gusti Allah, matana deuk ka Gusti Allah, celina deuk ka Gusti Allah, maka santri moal terpengaruh dengan situasi apapun. Santri bakal fokus dengan jalan yang dia cari ialah ridho Gusti Allah. Moal aya carita santri ribut jeung santri, moal aya santri ribut urusan berkat, moal aya geus masing-masing bae, moal aya hiji moal naon salah tinggal santri sia berkat naon rokona samsu aing ge samsu geus babarengan, sia naon aing jarcok, sia naon aing samsu, bagi sapotong sering sapotong, mantap. Naon sababna atuh nyana deuk ka Gusti Allah, kita pun sama mau kepada Allah, nyana deuk ka Allah, urang deuk ka Gusti Allah. Mantap santri fokus. Kita hebat. Urang nyaran bekal apa yang Allah fasilitaskan kepada kita dijadikan sabab pikeun kapanggihna jeung ridho Gusti Allah. Atawa urang boga harta, ngurusan tetangga, ngurusan yatim, ngurusan miskin, diurusan ku urang. Mereka anu ngabutuhkeun ku urang disantunan. Aya nini lewat deuk ka Nabi, aduh itu anak deuk ngajuru geus 9 bulan nyaran mobil. Mang Haji boga mobilnya, aya Avanza. Nginjem Mang Haji deuk ka bidan dihook besing kagores. Ya Allah ya Rabbi. Kadang-kadang ketika jelema loba harta, kadang-kadang jauh ti Gusti Allah, betul. Kadang-kadang jauh ti Gusti Allah. Maka saeutik deui nu sugih mah tinggal syukur ka Gusti Allah. Nyana bisa berbagi kepada sesama geus rengse, nu sugih bakal panggeulan asup ka surga. Jeung tetangga teu hook, andai kata mereka membutuhkan, yeuh keur tetangga gampang. Aya tetangga ngabutuhkeun henteu hese. Jakeur baheula mah keur baheula. Motorna Supra.
ka majelis taklim rajin, kamu sholat rajin, kamana-mana rajin, motorna Supra, begitu motorna PCX, nyana tilok kamu sholat, tilok kamu majelis taklim, TB, berangkat ke TB, nongkrong di Lion, mulai aki-aki los, cicing di Lion, nongkrong nak geus lain deui geus musola selama tinggal, gara-gara motorna PCX. Maka mang mending keneh motor Supra tapi rajin ibadah, apa motor PCX tapi tilok ibadah? Ketika susah mah kadang-kadang Allah kasih gampang pikeun ibadah, gampang pikeun sedekah. Keur susah mah hebat jasa. Keur susah mah nyana rajin majelis taklim, rajin musola. Keur susah mah ngadoa ge ka Allah, datangkeun ka bentik-bentik leungeun, diangkat ka langit, ya Allah ngarti meureun. Keur susah begitu sugih nyana poho hudang puting mulai lewat, salat duha mulai ditinggalkeun, subuh mulai tilok, johor mulai tilok, asal mulai tilok, salat mulai tilok, gara-gara sugih. Maka Allah kadang-kadang resepeun ja ente mah keur susah mah rajin datang ka kaula, rajin ngadoa ka kaula, rajin ibadah ka kaula cak Gusti Allah. Ketika anjeun keur susah kok rajin ibadah, kenapa ketika saya kasih lebih kepada engkau, dibere duit leuwih, dibere usaha leuwih, kunaon jadi jauh ku hari? Resepan baheula cak Gusti Allah. Maka ulah salahkeun, mun hartana tilok berkah, lamun urang jauh tina kabagusan. Maka jadikan harta yang Allah titipkan kepada kita sebagai sabab pikeun ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Urang diamanatkeun anak, urang dibere anak. Jadikan anak sebagai landasan kepada Allah. Urang boga anak diajak dididik, urang boga anak diurusan, urang boga anak diwauhkeun ka Gusti Allah, dititipkeun ka pondok pesantren. Ngarah naon ketika mamang geus maut, merekalah investasi terbesar. Ketika urang na geus maut, anak-anak urang nu bakal ngadoakeun, ngadoakeun. Mamang geus ninggal, bibi geus ninggal di alam barzah. Anakna hirup keneh di alam dunia. Anakna di alam dunia hirup keneh, mulai ngirim doa rajin, ngirim sedekah rajin, ngirim Fatihah rajin, ibadah rajin. Apa yang terjadi? Karasa ngeunah ke alam kuburna. Mereka merasa nikmat dengan apa yang anak-anak sedekahkan, baik dari zikiran ataupun dari bacaan ataupun dari naon baik. Kolotna di jero kubur, anakna ngiriman mantap. Maka sesuailah dengan sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seluruh amal manusia Allah putuskan ketika kematian datang kepada kita, kecuali 3 perkara. Di antaranya waladun sholihun yad'u lahu, anak soleh yang senantiasa mendoakan kepada kedua orang tuanya. Doakeun mang abah, mun keur aya coba ge keur aya, heran. Mak keur muriang, abah keur muriang, toongan atuh. Mak keur muriang cicing di kamar, humariring, cicing bae mak. Aceng datang, pan santri mah datang pasri, mak kunaon mak? Mak gering jeng segala teu ngeunah. Tuturkeun ka hayang mak, mah hayang dahar naon si kuari? Mah hayang seblak. Belikeun ku aceng seblak setan. Beres dahar seblak oko setan. Bungakeun indung urang, bahagiakan mereka orang tua kita. Mumpung masih ada, mengpeung aya keneh, nu aya keneh mah bungakeun bae mang. Lamun gering toongan, ieu mah ieu indung nginjem duit bae sampikeun ka urang dihutangkeun. Indung nginjem duit bae sampikeun ka dihutangkeun. Indung aya keneh nginjem duit, urang teu sadar betapa urang baheula diurusan ku indung urang. Ka indung mah ulah keur hese, ceng nginjem duit, mah ulah nginjem ieu keur mah bae 1 juta. Jas sia boga duit ceng. Tadi nyokot di dompet emak. Ih, orang saya copet. Oh hebat ya Allah ya Rabbi. Di urusan indung urang mah hayang ka mana? Hayu ku aceng dianteur. Cak anakna, mah hayang lelempangan ceng. Hayu ajakan nyewa mobil mah. Jeung teuing aceng teu boga mobil ge, aceng boga babaturan boga mobil. Woi nginjem mobil, aing deuk lempang ngajak indung ulin. Naik mobil, ajakan ku mamang ka Alam Sutra. Alam Sutra tengah-tengah turunkeun. Ajakan ku mamang lelempangan, mah hayang ka mana? Hayang ka Tanjung Kait. Siap, ajakan ka Tanjung Kait. Di laut gulingkeun. Ulah bungahkeun.
mama teh hayang nanaon, mama hayang ge aceng daek ibadah ka Gusti Allah, itu yang mahal. Ja indung mah teh hayang nanaon, mereka memberi kita ti mimiti leutik, ti mimiti di jero beuteung, dari mulai di dalam perut, ti mimiti nyana hamil nyampekeun ka diurusan. Leutik tek gede nyampekeun ka kolot diurusan ku indung. Mereka memberi tak pernah harap kembali, betul. Bagaikan sang surya yang menyinari dunia. Indung mah kos pelita, kos panon poe, mere teh hayang digantian. Nah ari mamang diinjem duit ku emak, dicatat dina kalender. Diinjem ku emak 2,5 juta, Masya Allah, Masya Allah. Geus mah ulah jadi hutang mah bebas keur mah. Komo lamun urang boga duit leuwih mah aceng boga milik, alhamdulillah mah aceng menang milik mah. Ya 5 juta mah jijasnya boga milik ceng, alhamdulillah mah nang nipu kamari mah ya Allah. Ji berkah mah keur mah. Indung ku urang bungahkeun, belikan baju nu bagus, pamajikan dibelikan baju, indung ge belikan baju. Pamajikan dibelikan emas, indung ge belikan emas. Pamajikan diajak jalan-jalan, indung ge ajakan jalan-jalan. Bahkan andai kata harus memilih, urang ribut jeung pamajikan gara-gara hewa ka indung urang, maka leuwih bagus keneh urang milih indung daripada milih pamajikan. Naon sababna? Jeung pamajikan mah aya urut, nyana mah dulur lain. Antal kulit ge batal, jeung indung mah datang ka kiamat moal batal wudu. Maka jangan pernah menyakiti orang tua kita. Seberat apapun mereka lah sebagai malaikat yang Allah turunkan kepada kita. Samemeh minta doa ka kiai, samemeh minta doa ka ustad, carilah doa kepada kedua orang tua kita. Minta doa ka indung, minta doa ka bapak. Mamang dek usaha, minta doa ka emak, minta doa ka abah. Mamang dek dagang, minta doa ka emak, minta doa ka abah. Mamang dek gawe minta jampe ka emak, minta jampe ka abah. Dek ziarah wali songo izin ka emak, izin ka abah. Dek kawin, dek naon bae ge minta restu ka emak, minta restu ka abah. Mamang dek mimitian usaha, bah minta jampenya bahnya aceng dek mimiti usaha. Mamang dek ngalamar pagawean, ma aceng dek ngalamar pagawean ma. Mudah-mudahan ditarimanya manya, yeuh caina mah, Masya Allah, cokot ku indung. Ceng, jama mah teu bisa jampe. Geus kumaha mah bae naon bae jampena. Ji teu bisa mama. Geus kumaha mah bae cek akang ge, jampe mah kos malaikat. Pang jampekeun bae mah. Bener sih Aceng, heueuh bener geus atuh ka dieu. Ka dieu jampe ku mah. Bismika Allahumma ahya wa bismika. Insyaallah di pagaweanna urang beuki he. Tak mun aya mamang beuki he di pagawean eta salah jampe. Jampe naon bae yang mereka bisa. Jampe indung mumpung aya keneh penta teangan ku urang. Betapa sakit hati lamun urang geus eueuh kolot, henteu bisa berbaik, urang teu bisa berbakti. Mumpung aya keneh coba ge mang geus eueuh mah karasanya di hatena. Kaduhung jasa baheula teu pernah kaduhung jasa dulu enggak pernah kayak gitu. Urang kaduhung henteu pernah ngurusan kolot. Selama masih ada, muliakan mereka orang tua kita. Waktu beakeun keur kolot urang di pagawean los keur tender 500 juta emak nelpon, ceng ka dieu heula, maaf tender, indung leuwih mulia batan tender. Masya Allah, ditinggalkeun tender lempang urang ka imah. Masya Allah, datang ka imah, ma aya naon mah henteu, mama sono ka aceng cium cokot leungeun, doakeun namanya sanajan kula leungit tender 500 juta gantian kayak kumaha sawah leungit hiji. Anakna blon mah. Oh Masya Allah, hebat, hebat. Ketika orang bisa ngurusan kolot seperti itu. Maaf tender, tinggalkan tender demi kolot orang. Berjuang seseleh baheula mang, bayangkeun kumaha mang. Urang deuk sakola indung mah seseleh, sawah digadekeun, sawah dijual. Ruko leungit hiji, tanah eueuh sapetak. Baheula indung betapa ngurusan orang sangat luar biasa. Urang mumpung aya keneh coba ge urusan indung ku ari. Urusan indung. Indung mah bisa ngurusan 10 anak. 10 anak macan pugu bisa ngurusan hiji indung, betul? Maka urusan indung mumpung aya keneh. Mamang nyeri ka indung, menyakiti mereka orang tua kita, dikutuk mamang jadi asbak deuk kumaha coba. Oh, dicocolan rokok unggal poe. Ya Allah ya Rabbi. Muliakan orang tua kita. Mumpung mereka masih ada, muliakeun indung urang. Kang ternyata abah kula mah jageus ninggal, emak kula jageus ninggal. Kumaha urang kudu berbaktina ka kolot urang? Kiriman Fatihah mang. Mengpeng
urang aya keneh umur sanajan abah geus eueuh sanajan mah geus eueuh atuh urang datang ka kuburan ngariung teu haliwu henteu silih andalkeun nu anu sugih bae dek tahlilnya nya sia boga duit teu tah henteu sia bae nya ti sia bae ulah urang berjuang apa yang kita punya mak kula mah bogana 100.000 mak ieu keur emak dek haul mak ieu keur emak masyaallah mak kula mah boga embe ieu keur emak sedekah keur indung sedekah heuruh menjid kotok aya sapi menjid sapi aya embe menjid embe sapi eueuh embe eueuh kebo embe kotok eueuh aya beurit menjid beurit naon bae urang sedekah heuruh pikeun kolot urang ulah ngandelkeun ka anak nu sugih urang bae pengorbanan kita kepada orang tua pas kumaha urang mengpeung urang hirup keneh kolot geus maot jarah ka kuburan anak saminggu sakali tandakan urang berbakti kepada orang tua birrul walidain lempang ka kuburan urang ziarah ka kuburan maca Fatihah di kuburan kang teu bisa maca Fatihah nage geus teu kudu maca Fatihah naon bae nu urang bisa naon bae nu urang bisa bisana sholawat bisana burdah bisana kulhu doang kulhu bolak-balik kang kula mah bisa yasin haju yasin doang bismillahirrahmanirrahim yasin bolak-balik bisana kang kula mah yasin doang teu masalah yasin bae teu ngantik make hadarat teu kudu make hadarat teu kudu make hadarat datang doang ka kuburan abah urang atawa kuburan indung urang datang bae naon nu kudu dibacakeun semua yang kita bisa bacakeun bae teu ngantik make tartiban teu kudu make tartiban nu penting mah urang bersimpuh liuk di hareupeun pusara kedua orang tua kita kang isin atuh ku tatangga geus pokona mah naon bae cicing bae di dinya cicing bae geus cicing cak abahna iya aya aceng tapi kok tuh ngomong-ngomongnya paeh lampu asana ieu cicing bae geus haju lihatlah betapa batu nisan orang tua kita tinggalkeun batu nisanna rasakan kebaikan mereka kepada kita rarasakeun kabageuran kolot ka urang baheula kolot urang ngurusan urang dari mulai kecil sampai besar ti mimiti sakola datangkeun ka usaha kawin dan sebagainya diurusan ku kolot cicing di hareupeun tetengger mang haju sanggeusna cicing bayangkeun kebaikan orang tua kita kepada kita pereumkeun mata urang rasakeun bageurna kolot urang ka urang sanggeus karasa karak mentah hampura ka Gusti Allah Gusti andai kata abah andai kata ibu banyak dosa hampurakeun nya Gustinya mentah hampura kepada orang tua ka Gusti Allah mentah hampura pikeun orang tua hebat masyaallah lamun urang jeung pamajikan jeung anak teu boga jampe geus ulah ngajampe mang kieu bae mang cicing di kuburan cicing bae ngahaneng ieu geus cicing Al-Fatihah geus jadi kos kitu ge cek mana di jero kuburan ieu kekerasakan amat aceng ieu karena intisari dari ziarah bukan sekedar apa yang kita baca tapi merasakan apa kebaikan apa yang pernah mereka lakukan kepada kita ngararasakeun urang sejatina manusia bahwa urang dijasaan ku kolot urang mereka ngaluarkeun urang ti alam lahim ka alam dunia mang lamun mamang boga indungna geus ninggal tina tapak sabab indung baheula nu ngandung mamang ayalah di alam dunia ja lamun bapa doang mamang boga bapa doang eueuh indungan kawin jeung tiang listrik misalkan moal anakan atuh tina sabab aya bapa jeung aya indung jadilah urang maka berterima kasihlah kepada mereka sababna urang lahir ke alam dunia nyaholah kana cacaang nyaholah kana ma'rifat nyaholah ka Gusti Allah maka nikmat terbesar ketika urang nyaho kana agama Islam urang bisa make kana agama Islam tina tapak sabab urang ayana di alam dunia wujudna ayana urang di alam dunia disababan kulantaran aya indung jeung aya bapa nuhun ka indung Gusti nuhun aya indung kula jadi nyaho ka Gusti nuhun aya bapa baheula meureunan mun bapa teu totoker moal aya kula meureunan matak perbaiki hubungan kita kepada kedua orang tua mamang rezeki seret ulah nyalakeun Gusti Allah tingali urang hubungan jeung kolot urang bagus tante duit mah jaloba Kang tapi hese nyangsang diteundeun dimodalkeun beak dagang baso leungit jeung gerobag-gerobagna dagang ngawarung beak dihutang usaha tender segala macam ditipuan batur
ulah nyalakeun Gusti Allah, tingali hubungan urang jeung kolot urang geus bagus tancan. Geus sejauh mana urang ngabungahkeun kolot urang, sejauh mana kita membahagiakan mereka, bungahkeun indung, bungahkeun abah, insyaallah dunia bakal dibikin ku Gusti Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah rahimakumullah, dina penting ayeuna kula takziah malam ke-100 atas nami Abah Haji Dul Mu'ti. Mudah-mudahan seluruh pahala nu tadi ku urang dibaca bisa nyambung kepada beliau almarhum Abah Haji Dul Mu'ti. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, mudah-mudahan anjeunna diampura dosa-dosana, diterima iman Islamna, dicaangkeun dilegakeun di jero kuburna, sarta menang karidhoan ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kami kabehan sebagai anak turunanana, sebagai tetangga dulur jeung karabatna, mudah-mudahan bisa senantiasa berbuat kebaikan kepada orang tua kita, jeung mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah rahimakumullah, ieu mah ala kadar sakitu bae teh sim kuring hampura tina samudayan kalpatan sareng kakiranganana. Wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.